Aya dina komen ya barudak ya. Mang, da abi mah FB mah ukur iseng-iseng mungkul, malahan mah akun pembayaran ge can dieusi, can dieusian. Ieu urang mah resep ningali anu babarawakan we anu karo. Ari emang atuh heukeun bae eta mah, emang rek babarawakan, rek ngonten rek moal, ari eta mah niat teh niat. Ari abdi mah diniatan ngontenna kitu, diniatan geus heubeul pisan. Ari emang keur iseng malah teu kudu komen atuh, lalajo we. Jadi emang mah entong jadi konten kreator kan, lamun jadi konten kreator kabeh mah saha penonton? Tah, emang mah satia we nontonnya. Ah, bae lah, teu kudu da emang mah geus teu butuh duit meureun pangna kitu ge. Aya abdi mah butuh kitu, butuh da gawena di nu kieu, Mang, kitu nya. Sakitu heula weh, berbay.